kasep dijadikan kabanggan goblok cak Gusti Allah sia dibere kasep lain pakai sujud ka aing dipake bobogohan jeung Gerang Karawang boloon sia dibopengkeun sia ku aing sia bobeng wal qahiru fauqa ibadi dibere geulis lain pakai sujud ka Gusti Allah endahan pakai di layar kaca di layar perak layar emas boon ta budak deleukeun ku aing sia moal kebal deui keriput ngadadak wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah ya Allah ya Rabbi contoh nu sugih jadi susah lain setik nu gagah jadi lemah lain setik nang saha nang Gusti Allah nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah kitu kene nu susah jadi sugih nu lemah jadi kuat anu rakyat jadi pejabat ngabuadag ku ari mah nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi itu daya tuh upaya orang mah aya nang ngayakeun Gusti Allah hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah nang Gusti Allah moal aya hiji perkara lain nang ngeuweuhkeun Gusti Allah moal aya atuh berarti aya jeung eueuh nang Gusti Allah hirup jeung paeh nang Gusti Allah iya lawan ta wa huwal qahiru fauqa ibadi asupkeun ka jero hate urang pelakeun tanemkeun Gusti atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmatin nu Gusti waya dicokot bae engke bahkan rabun-rabun ceuli nu pake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya toma ditorekeun ku Gusti eueuh nanaonan contoh tatangga abdi geus teu neuleug geus teu ngadenge dicabut ku Gusti meureun isu pagi eta mah abdi Gusti nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya itrati wa bial ibadamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi rahimi wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazah. Berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah kuncina eueuh saurang-urang acan nu nyaho nu ngaheeskeun Gusti Allah anu ngahudangkeun Gusti Allah nu ngalempangkeun digawe Gusti Allah kemudian paeh terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah jamal aya nu mantak wa huwa Gusti Allah teh al-qahir anu ngalindih anu maha kuat anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi ngaluhuran seluruh hamba ulah macam-macam Allah nu ngaayakeun ti eueuh apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah moal aya eueuh meunang ngeuweuhkeun Gusti Allah apa aya hiji perkara eueuh lain dieuweuhkeun ku Gusti Allah moal aya nu ngaayakeun barang nu aya langit katut eusina bumi katut eusina Gusti Allah nu ngeuweuhkeun perkara nu geus aya nang Gusti Allah al-qahir fauqa ibadi sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah nu ngeuweuhkeunna Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi anu ngahirupkeun Gusti Allah nu maehkeun Gusti Allah nyehatkeun Gusti Allah ngageringkeun Gusti Allah nyugihkeun Gusti Allah nusakeun Gusti Allah makirkeun ngamiskinkeun menang Gusti Allah kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi apa aya nu lain nang Gusti Allah eueuh cenah dokter nu nyehatkeun dokter lagi modal ulah waka kabatur sia dokter sia bae heulanan leg-legan Gusti obat ca modal-modal keneh bae nang Allah berarti ulah dikira urang berobat ke dokter namun urang itibat nang dokter kudu maca 2 kalimat syahadat sing hade nu nyugikeun cenah bos urang bos kage kadang-kadang susah deui teu saeutik nu kamari ieu sugih ku ari susah embungeun jana susah cak Gusti Allah susah sia susah bae
Jabari di zaman gusuran di tahun 72 mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke Pasar Kemis tanah teangan seukur 75 rupiah murah jasa jelema ngajar rual meuli simking meuli ponik sepeda teh wah luar biasa tahun sakitu tah kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran atuh kula mah makena henteu ponik henteu simking makena mobil mau sepeda nu gede teh wae nu gede teh kadang-kadang mah berat ku sepeda moal mawa sepeda aing geus eta wah kabelah dieuna wah mariri motor belah dieuna makin naik harga tanah meuli mobil oi belah dieuna pisan di tahun 80 ka dieu wah eta luar biasa jelema ngajualan tanah meuli angkot aya nu 30 aya nu 20 hirup keneh nu kamari boga angkot 40 kuari teu boga sapeda aja moal dibejakeun jelema na ge aya kuari di dieu tadi ge sasalaman jeung kura iya aya ya Allah lalakon harta si gade daekeun jeung hayangeun nya teh eta teh kada teu wah susah sia kamari sogih sia turunan Muhdi Bupati Muhdi luar biasa raja di Kabupaten Tangerang moal aya 2 Bupati Muhdi wawasan kahareupna luar biasa sehingga tanunyeun jembatan Cisadane kemudian di belah dinya teh aya terminal sisi jembatan di dinya aya terminal eta hasil pamuhdi kula keur sakola SD begitu datang gubernur Jakarta dicacat ku gubernur cak gubernur teh Pak Muhdi pikirannya terlalu pendek ini paling 10 tahun kita berwawasan harus 50 tahun ke depan 10 tahun penuh ini di sini jangan di sini cak leli buat terminalnya walaupun enak sekarang 10 tahun bener baik nah iyalah gubernur Jakarta sakara Ali Sadikin oh ulah naing jeung sia mah Ali Sadikin wawasan luas oh benar tapi di alam sebab naon nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategis nah di daerah Gondrong Cipondoh asup kadinya di Pasar Kemis Balaraja asup kadinya soal strategi diakui tapi soal ke depan paling 10 tahun baheula kula inget bae istimewa Pak Ali Sadikin memuji Pak Muhdi sugih Pak Muhdi teh eureun jadi bupatina pelepas teu kudu dicaritakeun ku ari masya Allah keluarga terus kebelah dia namun ku kula dicaritakeun ketua DPR Tangerang di zaman harita nyaho kula kok bisa nyaho babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75 nya hiji di dieu waktu aya anu nipu di Pasar Kemis ngerekrut jamaah haji Tony ngarana tuh bener ya anak katipu berarti tah loba ngajakan abah kula terus supaya kanyana dipapageun make sedan kula ge milu sagala teu lah cak abah teh moal kadinya lain dirarasaan sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujurna tah abah kula mah jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh di samping nyana jadi ketua DPR moal dibejakeun ngaranna sebab gua geus tarusah aya insuna ku nu ngaji ka dieu seuri bae nyana bener nya sasalaman tadi ge sasalaman aya insu si eta naik angkot kuari mah baheula boga angkot kuari naik angkot keur carita harta sugih jasa pat susah jasa kuari nang saha eta nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi Soeharto 32 tahun kajabat luar biasa harta ku jadi korup wah luar biasa nu ngadaharna lainnya na rugi amat mana hese beleke hasil korupsinya na di sidang tetep di hareupeun Allah di Rabbul Jalil nu ngadahar nu ngalebok lainnya na rugi teu otak pikir tah nyana nu di sidang anak nu ngeuna anak mah ke bakal di sidang deui bae sarua bae
namun perjalanan teu beres rugi amat jang pemikiran urang jijah heunya aing anu kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa nang saha eta Allah nu ngakitukeun wa huwal qahiru fawqa ibadi lengser Soeharto jambungeun lengser nang Allah lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fawqa ibadi lawan Gusti Allah cek Gusti Allah sia de galawan aing buang kawarah amat disunamikeun sia ku aing di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad demo di unggal negara teu dilingseuh ku negara ku pimpinan negara masing-masing dek keluar ti Indonesia teu meunang di berbagai negara dek demo teu bisa tinggal ngadoa ka Gusti Allah Kangjeng Nabi nu Gusti Allah abdi nu Gusti Allah nyeri mah nyeri bae tapi apa daya ieu Gusti abdi mah nyanggakeun ka Gusti dibere angin badai Amerika wah luar biasa parem kerugianna 590 triliun dolar ji udah dikira macam-macam kuari teu loba omong Muhammadan teu loba omong kuari teu neko-neko lawan sia Gusti Allah wa huwal qahiru fawqa ibadi lawan Gusti Allah ji aing mah dicaci maki ge ku sia ja tetep iman ka Kangjeng Nabi Muhammad caci ku sia maki ku sia aing mah moal robah iman ka Gusti Allah geus diserahkeun ka Gusti Allah unggal peuting nyanggakeun ka Gusti meureun lain urang Indonesia bae di Irak di Iran di berbagai negara Gusti nyanggakeun ka Gusti teu puguh teu kaaruh badai di Amerika ndek kumaha deui lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fawqa ibadi di batak sihade ieu di Indonesia ge ieu kuari pemerintah ngalawan Al-Qur'anul Karim deuleu tungtungna nu sarugi teu daek ngazakat cak Gusti Allah titipan aing siana nu aing hartana ge nu aing ngan ku aing keur dicoba sia dibere teu daek sia ngazakat awas sia cak Gusti Allah aing teh wa huwal qahiru fawqa moal kebal deui disetrukeun sia ku aing bener bae menyon nu menyon ka katuhu nu menyon ka kenca nu lempangna ingkleg-ingklegan janu sugih eta teh ku sebab teu daek zakat rasakeun sia Allah ma wa huwal qahiru fawqa ibadi wali Allah ma asal geus teu daya teu upaya geus gadoa ajang bangsa jeung umat nyanggakeun ka Gusti jadeg ngalawan kumaha tuh dek ngalawan kumaha aja bejana asal ngalawan rantai jeung teu puguh pamimpin namun puguh pamimpin mah siap sadajan di rantai ge pamimpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil doa bae ka Gusti ngadoana ngan teu meunang menta adab teu meunang ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti janu Gusti tunjukkeun gubernur, tunjukkeun bupati, tunjukkeun camat, tunjukkeun Gusti lurah nu mantak aya bae ta lurah teh anu kamari buang kawarah poe ieu jadi bener loba eta mah tang Gusti Allah dibulak-balik peuting nang Gusti Allah beurang nang Gusti Allah hujan nang Gusti Allah panas nang Gusti Allah urang hirup nang Gusti Allah isuk pageto paeh nang Gusti Allah aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung iradat Gusti Allah moal aya wa huwal qahiru fawqa ibadi lawan Gusti Allah mentak lamun geus diasupkeun ayat ieu ka jero boga naon atuh urang kasep dijadikeun kabanggan goblok cak Gusti Allah sia dibere kasep lain pake sujud ka aing dipake bobogohan jeung gerang karawang boloon sia dibopengkeun sia ku aing sia bobeng wal qahiru fawqa ibadi dibere geulis lain pakai sujud ka Gusti Allah endahan pakai di layar kaca di layar perak layar emas boon ta budak deleukeun ku aing sia moal kebal deui keriput ngadadak wa huwal qahiru fawqa ibadi lawan Gusti Allah ya Rabbi contoh nu sugih jadi susah lain setik nu gagah jadi lemah lain setik nang saha nang Gusti Allah
nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah. Kitu kene nu susah jadi sugih, nu lemah jadi kuat, anu rakyat jadi pejabat ngabuadeg ku ari mah nang Gusti Allah wa huwal qahiru fawqa ibad. Itu daya teu upaya urang mah. Aya nang ngayakeun Gusti Allah. Hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah. Nang Gusti Allah moal aya hiji perkara. Lain nang ngeukeun Gusti Allah moal aya. Atuh berarti aya jeung nang Gusti Allah, hirup jeung paeh nang Gusti Allah. Ieu lawan ta wa huwal qahiru fawqa ibad. Asupkeun ka jero hate urang, pelakeun tanemkeun Gusti. Atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmatin nu Gusti. Waya dicokot mah dicokot bae engke makan rabun-rabun. Ceuli dupake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya mah ditorekeun ku Gusti weuh nanaonan. Contoh tatangga abdi geus teu neuleug geus teu ngadenge. Dicabut ku Gusti meureun supaya mah abdi Gusti. Nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya. Irung bisa pakeng, hirup udara nage nu Gusti. Anu ku urang dihisep kajero keluar oksigen alam ti Gusti. Sing hade teh ketika ku urang dihirup aya di dinya teh nur ilahi jadi makrifat. Ketika ku urang dihirup kadinya aya teh pipanyakiteun jadi darah tinggi. Hirup kurang, jadi virus dan lain sebagainya. Itu ya orang menang Gusti. Wa huwal qahiru fawqa ibadi sing hade. Dihalangan ku dokter make masker teu meunang aya penyakit asup nu pangheulana kena penyakit nu make masker. Ji atuh geus ku kitu bae to ti Gusti Allah sakadar suruat sareat mah. Jehe, horegana lamun geus cak Gusti kitu bae geus teu bisa. Ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat. Tetep kudu bersyariat. Aing mandek diuk bae dahar teh dahar ge ku bagus. Geus datang encan sia ka dinya. Geus datang encan lamun kayakinan sia geus datang ka dinya bakal bener, tapi lamun sakadar ngadenge surah encan kayakinan mah bisa paeh kalaparan sia. Ulah tetep bae. Sapoe geus nu mere dahar mah nginum ji. Aing jadi kos kieu ya. Geus jadi kunang-kunang poa pae geus. Kurang keyakinan sebab naon? Sia keyakinan ka Allah na melalui naon? Coba heula. Mentak tama kudu ditungtun ku guru thariqah untuk mencapai hakikat. Lantaran make contoh-contoh kapan? Ji keyakinan teh aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cak-cak. Teu kudu hese, Imam Syafi'illah mah dina hikam nya mah nyontohan make cak-cak urusan rezeki teh. Kumaha cak-cak cicing bae, iber henteu ka mamana henteu. Nu datang dahareunana ka nyana. Atuh naonan tareungit datang ka nyana. Coba yuk. Jeung panyakit eta reungit. Nyana cicing bae cak kunaon tuh reungit ka dinya. Caplok. Paneta dahareun nu datang ngaranna. Dahareun tah mun urang geus boga kayakinan model cak-cak meunang cicing bae urang. Geus lamun aya kiai cicing bae kiai cak-cak. Manuk onam cek sehato ilah. Manuk onam nyana aya hiberan ti sayangna. Rendah kene. Sanajang nyana teh berangkat khimason, tagdu khimason, taruh bitonan. Nyana indit ti sayangna keleh beteung, sore datang. Ye gendut beteungna. Teu pernah kadenge manuk boga pabrik. Teu pernah kadenge manuk boga perusahaan, sugan supermarket, Indomaret dan lain sebagainya. Tapi nyana indit ti imana derhiber. Sore anakna kaparaban, nyanana gendut, ngan eta make usaha keneh nu leuwih hebat cak-cak. Nyana mah asal keluar bae tadi paratok teh huluna cak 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 cak. Kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar teh bloonjang teh. Kupu-kupu deuk naon tuh kadinya.
Ieu nang saha eta ngatur? Nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Gua rendut eta cak-cak pohara jasa lempang henteu daun henteu. Dahareun udah ratangna. Atuh berarti urang mah ieu bloon eleh ku manuk, eleh ku cak-cak. Make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi. Make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi. Eleh ku cak-cak. Eta cak kadengena doang kurang pada mah Allah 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 Allah. Jika kadengena ku urang cak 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 cak. Lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cak-cak. Sebab nyana teh muji Allah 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 Allah. Urang lamun keur hees dia aya cak-cak aja urang dibere kaberenehan Allah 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 sial nyinggung aing sial. Ai sia Allah Allahan aing kerek bloon sial. Bisa dipaehan ku urang cak-cak. Tak eta kitu teh eleh ku cak-cak urang. Waduh, si atuh ilah mah geus pohar jasa. Hese. Urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh si atuh ilah hese. Tah, dibere contoh ku Syekh atuh ilah teh. Datang henteu sia kayakinan sia kadinya. Datang ka manuk maka ikhtiar keneh. Ngan sakikitulah datang ka cak-cak geus ikhtiar sama sekali. Urang datang ke mana? Kudu aya nu nungtun, mimiti ngaji heula supaya ilmu aya ilmu. Geus aya ilmu ngaranna ilmu yakin. Ye bener ye, naik dilaksanakeun supaya datang ka ainul yakin. Sageus datang ka ainul yakin dibere deui hak. Jadi hakul yakin. Geus datang ka hakikat di dinya. Nikmat hirup bus datang ka dinya. Lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fawqa ibadih. Gusti Allah maha nu maha ngalindih nu maha gagah saluhureun manusia saluhureun hamba. Di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadzah. Gusti Allah ngutuskeun urang kabehan ka malaikat hafadzah. Malaikat hafadzah teh malaikatun tusi amalakum malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang. Likulli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat malakun an yamini hiji malaikat dikatuhun wa malakun an shimalihi kadua malaikat dikencaeun sing yakin sing hade. Aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu malaikat teh cek sakaol mah di dieu di bibir katuh urang ditungtung bibir kenca urang. Cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero nu jelas aya dua malaikat yakinkeun deuk di mana bae posisina hiji katuhu nu hiji di kanca nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus faida amilah hasanatan katabaha sahibul yamin. Di mana orang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhun orang salat, orang puasa, orang zakat, orang ngaji, orang sedekah anu kanyahoan amal urang mah kanyahoan kabeh ke ku malaikat moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di qalbu urang malaikat ge teh nyahoeun. Pokona mancak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum pagawean berarti pagawean zahir. Dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang engke bakal timbang catatan amal urangna ngajedog di dinya di mana-mana beramal goreng wa idza amila sayiatan qala sahibul yamin li sahibis shimal di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan cek malaikat nu katuhu bebe jaka malaikat anu kenca isbir ulah waka dicatet heulana ulah waka cak malaikat nu kenca pannyana ieu geus maksiat heula la'allahu yatubu minha sugan bae nyana tobat geus ulah waka dicatet karunya engke di akhiratna masyaallah pohara jasa ketika beramal bagus langsung catet. Tapi ketika beramal goreng malaikat nu katuhu nganasehatan isbir ulah ka jatuh ulah ka cak nu kenca padi geus beramal goreng nya heula lalahu ya tubuh boting tobat ke abeh ulah aya catetanana oh geus tunggu aya ki haji ngabonceng simba cak anu katuh ulah ka catet ulah ka sabar heula sabar
Oh, tebot. Beres. Balik. Ki Haji seserian. Mantap jasa. Terus sabar apa ya sampai sapeting. Sampai sapeting nyana teh masih seserian kana we kakarak. Cak nu kencak kumaha ya catet. Catet atuh geus ku situ mah. Catet. Tapi lamun berangnya ngabonceng Simba, ngabonceng Lampung putih gede adat. Peting natas Isa Gusti. Aduh. Renganan eta lain mah rom Gusti haram. Nyana nyekelan kacang keng abdi. Aju ku abdi direm susuna karasa katonggong. Aduh, eta jahenya gede, cenceknya susuna sotobat. Gusti ka Gusti moal deui. Tuh, teh dicatet. Kumaha teh cenah cak nu kencat geus tobat? Geus. Mulai catet. Namun datang ka isuk deui nya teh eta datang ka perlakuan nya datang ka ngalakukeun can tobat. Ya catat. Masya Allah. Mendak sing ade dua malaikat na iyalah wa yursilu alaikum hafallah. Dua malaikat. Jadi akhirat buku orang aya dua. Hiji nu belah katuh, nu hiji belah kanca. Dihijikeun dibuka satu persatu. Tet salembar demi lembar, salembar demi lembar, salembar demi lembar. Tenden di mizan timbangan. Nu kanca tenden di mizan. Engke mizan nu katuh nu ieu, mizan nu kanca nu ieu, beratan buku nu mana? Urang mah di tengah-tengah di dieu. Sedengkeun timbanganana sagede dunia. Nu deuk ditembangna sagede Haji Asep leutik. Leutik jasa. Cek urang atuh tah teu kudu gede-gede. Naon eta? Deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah. Buku ditimbang. Amal teh katuhu jeung kenca. Cek urang dihadapkeun ka dieu. Urang geus beureumbang ka mana ya? Aduh, puyang urang. Makading ditonton ku manusia kabeh. Haji Asep, ayo. Timbang teh. Cak Haji aing kumaha ieu lalakon. Koteng. Masih kena oyak-oyakan tah. Jelema ge mah nuluku nu kicep-kicep. Ngenca. Ngenca. Aduh. Cek malaikat ji. Ngenca ieu. Aya amal naon emang kita coba amal naon itu lupang dahsat-dahsatna. Aduh, iya ngaboncengan Simba. SMS-an teu katobatan. Eta bahaya sih ada dan lain-lain. Duh, ini masyaallah inggis jasa. Wa yursilu alaikum hafadhah. Hatta idza jaa ahadakumul maut di mana sehingga datang hatta goyah lalakon hirup urang tadi dititipan dua malaikat datang ka paeh salila hirup urang terus bae diapingku dua malaikat nu mantak minimal urang teh izin ka malaikat ketika urang asup ka WC malaikat teh cicing di lawang WC eta teh neuleukeun urangnya na teh nu mantak dina ahli tasawuf masuk ka WC ge make samping lantaran bener di luar manusia teu ningali tapi ka malaikat mah neuleukeun cek malaikat aduh Ki Haji cek malaikat oh komo lamun awewe mah dideleukeun ih aya naonan eta kan malaikat teu boga nya nama lain awewe lain lalaki jadi dia lebih gitu aya kacang nih orang isina suka dinya sih ada mentak diuk ulah kena komo datang make naon karangaranna tilam nah hirup urang dititipan dua malaikat ieu malaikat raqib nu ieu ngaranna malaikat atid eta teh datang ka maut hatta idza jaa sehingga di mana datang ahadakum da kasalasiji aranjeun gabe al mautu pae tawafathu rusuluna ngamautkeun ka eta ahad yakni ka urang rusuluna utusan kaula nu agung cak Gusti Allah sa malaikat nu sejen deui tah mah
al malaikatul muwakkaluna biqabdil arwah, malaikat anu diwakilkan ku Gusti Allah yang nyabutan roh-roh manusia. Bahasana rusuluna jamatina rasulun rusul. Numadak al malaikatul muwakkalun, malaikat tu diwakilakeun ku Gusti Allah tita nyabutan. Berarti loba malaikat eta anu nyabutan ngan pemimpin nama hiji malaikat Israil. Hiji nyanata ngan anak buah nawah geus teu ka itu layu sudah moal ka itu. Mantak dijamakeun rusuluna. Geus aya utusan anak pemimpinna hiji malaikat Israil. Hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Israil. Malaikat Israil teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu dihareupan ku manusia. Dunia teh sagede piring, sagede eblek. Jadi manehanana neulekeun sapoena 2 kali isuk-isuk jeung sore-sore. Didelekeun ku malaikat Israil neuleuh ka Lauhil Mahfuz, neuleuh deui ka eblekna atau ka dunya, ka sore-sore neuleuh deui, ka isuk-isuk neuleuh deui. Nu mantak dideleuk lantaran cek mujahid ju'ilatil ardu limalatil maut misla tosti. Cekieu mujahid ti Kangjeng Nabi dijadikeun bumi pikeun malakal maut ku gedena malakal maut lir teh beda jeung ngaharupan pinggan atau ngaharupan piring ya tanawalu minha hina izin. Manehanana bisa nyomotan langsung lantaran sagedena piring atuh deka mana sia dicomot atus piring atuh sagede piring geus. Deka mana sabaraha miliar manusia piring di jero piring malakal maut gitu percis sakumaha ngahareupan piring bae. Ya Allah ya Rabbi, dunia kulluha baina rukbatai malakil maut. Dunia sakabehna kaluhur 7 lapis langit kahandap 7 lapis bumi. Ieu teh baina rukbatai malakil maut aya dina dengkul malakal maut leutik. Ajumanehanana ieu neule sapoe sapeting teh 2 kali neleukeun anu ragrati mustawan sidratil muntaha. Sidratil muntaha teh hiji bentuk tangkal kayu di dinya daunna teh aya ngaranan manusa hiji-hijina. Didelekeun ku malakal maut asal geus trak geus kuil saya nya Jepri geus kikituan kabeh kitu heula 40 poe eta geus mayit berarti tinggal ragagna doang. Tangkal sidratil muntaha nu teu kadeuleuh tungtungna ku Kangjeng Nabi saat eta ku gede-gedena tanggal sidratil muntaha ku malakal maut didelekeun eta asal geus daunna nah, di dalam ke jalan sia 40 pae geus mayit tah. Sebab geus kitu, tinggal ragag. Asal ragag ngek. Tak jadi kuil-kuilan heula. Mentek Si Abdul Qadir waktu keur muriang teh, waktu keur muriang geus daratang kabeh careurik. Cek Tuhan Si Abdul Qadir leuleuh ka Sidratil Muntaha dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Ngarannya anak masih manteng keneh. Encan kitu encan naon katukeun kitu ngaranna naon tah? Ngaplek, encan ngaplek. Jadi masih ajeg keneh cek Tuhan Si Abdul Qadir ulah ceurik kabeh wahai para pamajikan, wahai para anak dulur kabeh lantaran abah nu ieu moal kapae gering nu ieu mah. Sebab tuh dulu masih kene can ngaplek ka hiji. Nomor kedua anak abah nu ngaran Abdul Razak masih kene aya di tonggong abah dibere tah. Tah haji jeung ke datang ka imah kitu bae. Lamun muriak malah kapae abah mah kadeuleuh di Sidratil Muntaha tuh teger keneh. Prak isukna modal. Ya nyahoan antak haji.
Iya nurek cerita paeh mah Masya Allah. Nah mantap 40 poe ngaplek geus mait ngaranna urang ngobrol jatuh muriang deui segala rupa Masya Allah geus geumor jeung mait. Eta teh sok aya bae teh bahasa-bahasa anu aneh, bahasa-bahasa anu mengarahkeun kana yen manehanana deuk maot. Sering bae geus kajian kumaha ge, kadang-kadang silaturahmi kaunggal dulur kaunggal babaturan anu kitu. Aya anu kieu babagi bae eta geus harta teh abah mah geus moal eta geus dibere sadar ku Gusti Allah. Asal geus 40 poe ragag tak langsung Israil. Asupkeun ka kantong. Set. Eta kantong eta teh mun kurang ditarik hirup deui. Kantong ruh. Ya Allah ya Rabbi endek lumpat ka mana tuh urang? Boro-boro ku Gusti Allah fauqa ibadih al-qahir fauqa ibadih nang ngadenge malaikatna bae kos kitu. Mentak ulah sok bloon deui urang hirup. Ya Allah ya Rabb. Tah eta malakal maut Israel jeung para penggawa para hadam-hadamna nyabut nyawa ketika geus datang ka ajalna wa hum la yufarritun moal lalawara moal sembrono sehingga kasalahan moal aya nu paeh kasalahan moal aya tak ieu muriang nu ieu cager bugeun lantaran di itu dan ieu tak cak urang salah ka malakal maut tah digireun imah nu geus geringat ieu tahu urang mah bisa kos kitu tah henteu malakal maut tah ieu gering bae can ngaplek mah di itu teh tenang bae ngaplek ka arah ieu sehat tinggal sehat geus gaplek cak malakal maut deuk ka mana sih deuk ka mana sih hidih jeung kabar sagala geus ngaplek bloon sia eta urang geus ngaplek itu mantak sing hade Masya Allah eueuh nu kasalahan eueuh nu sembrono wa hum la yufarritun yana yuqassiruna fiha bima yumarun moal aya lalawara naon nu diparentah ku Gusti Allah can waktuna hajar bae moal aya malaikat moal aya bahaya tuh emangna polisi di urang hakim di urang jaksa di urang can waktuna ge hei ieu mah geus waktuna ge lantaran nyogok eta teu kitu nya nama la yusuna ma amarallah geus kitu kumaha tah sumaruddu ilallah dibalikeun ka Gusti Allah Allah teh maulahumul haq pengurus Gusti pemilik anu lurus anu bener pengurus anu bener-benerna dek dinaonkeun ieu liujazihi dek dibalas ku ari mah urang diurus teh alah pengurusan majazi tah mah ke urang balik ka pengurus anu sabener-benerna Gusti Allah sakumaha anu baheula urang waktu di alam arwah balik deui urang ka ditu deui ka Gusti Allah tinggal kumaha babawaanana jadi di awak kurang teh aya dua nomor kahiji jasad nomor kadua ruh dua ka eta teh ngasukeun roh kana jasad diserahkeun ka Gusti Allah nyanggahkeun sadaya-daya wa huwal qahiru fauqa ibadi ai jasad makasib kandel supliun bangsa handap zulmaniun bangsa poek bangsa zolim awak kurang apalun bangsa bacin bau awak urang airuh mah latifun nazifun tohirun lelembutan lembut bangsa bangsa uluyun bangsa luhur ruh mah nazifun tohirun rahmaniyun rabbaniyun irah urang jadi bertolak belakang antara jasad jeung roh sangat berbeda sebab non sebab diantara roh dibere nafsu jeung syahwat dimentak di ilmu toriko engke bakalna digambar awak urang teh lain sadzikir-zikirna digambar aya lelembutan posisi-posisina di mana roh nu mana posisina dek naon dek dibersihkeun ruh teh sebab urang mimiti ibadah teh maka ibadah zahir fikih ngaranna
kemudian orang make ibadah teh golbu kadituna make roh. Nah ruhani urang ke manu ibadah teh nu teu kanyahoan ku malaikat hafadoh mah hancam hanya nulisan anu kadeuleu ku matanya anu kasaksian ku nyana ibadah pagawean lohir ketika geus pagawean qalbu jeung roh malaikat hafadoh ge geus teu nyahoan hanya Gusti Allah nu mantap ketika ditimbang berat ka katuhum padahal amalna teu sabaraha malaikat ge protes Gusti da bukuna ieu sakikieuna kok bagus amat hanya aing nu nyaho cek Gusti Allah lantaran nyana nu zikir ka aing tiap nangtung tiap diuk tiap rek sare ngedeng dan lain sebagainya sia mah teu nyaho cek Gusti Allah ruhnya na ancul-anculan ka aing nu mah ibadah lamun geus make ruh bakal nikmat ibadah teh geus teu make awak deui awak mah sabira teh mah lalagaan doang ngahareupan dahareun jang awak ngahareupan inuman jang awak ngarepan si mbak yang nu handap gitu bae teh hirup mah gitu bae tapi ketika ngaharepan bacaan Al-Qur'anul Karim golbu ruh ketika maca sholawat golbu ruh ketika istighfar golbu ruh ketika urang ngaji kos kieu ruh urang ieu teh keur mikir roh urang teh roh orang narima karena keaslian bener cak roh teh kos kitu sadar hati orang dipadu jeung roh sebab di jerona aya sir nah tidinya teh bener cak roh teh kos kitu sadar benar terus sadar kesalahan di jero majelis ya luar biasa tobat bener tobatan cak roh teh atuh lah cilaka kabehan urang ke di akhirat oh nya geus tobatan bae urang ibadah bae geus ka Gusti Allah ketika urang teh ngahiji tak qalbu jeung roh teh kitu kaayaanana nah di dunia mah jasa kedeung geus urang mah ibadah bae geus ka Gusti Allah bener jasa eta urayan Al-Qur'an teh geus bener jasa cak roh teh kos kitu kaluar bae ti majelis taklim mio di start tang ayah bayi jahe tadi ke mana kasih kupas sekian nanti gue lagi endek emang neng jeung sa tadi naik angkot ye mbah jeung sa sorangan gue lah milu bae oke deh eta roh mata dendam roh tolol goblok cilaka sia cak roh cak nafsu ya cak nafsu terus bangunna putih ya ieu mah cak nafsu tah hawa nafsu cak roh ulah cilaka roh mah pancet gen nazifun latifun nazifun tahirun rabbaniun roh pedang langsung ti Gusti Allah pangheulana diciptakeun teh roh memeh urang aya di alpai sana 2000 tahun sebelumnya dunia roh geus diciptakeun ku Gusti Allah. Ku ari tinggal diasup-asupkeun bae. Tata cak roh teh aduh cilaka ieu asana balik ka Gusti Allah. Cilaka ieu balik ka Gusti Allah. Aduh cilaka jasa yeuh. Tetep bae cak hawa nafsu. Ya roh ieu putih tanya. Dilalaunan-keun urang Mbak di mana cicingnya? Di situ di Cikupa dekat Citra. Iya emang sebelahnya. Pabuaran situ. Udah lama mbak di lama udah pindah dulu pabrik ono sekarang pabrik itu iya. Lampungnya di mana mbak? Saya Lampungnya di Krui. Jauh iya jauh makanya segen pulang. Sekira itu udah pernah kawin udah suami saya nggak bener ninggalin saya. Jadi sekarang janda saya. Pak Haji punya istri nggak? Punya sih. Atau punya juga nggak apa-apa. Emang di agama makan boleh laki-laki makan 2. Masya Allah mantap biasa. Aduh guys luar biasa muringkak bulu ujianannya. Aduh. Ya Allah ada nomor HP-nya nggak? Kata terus adlot cak rote aduh haji cak nafsu terus asana hesen yang anu putih kos kieu hese eta mah adapun ka ditu na mah atuh aing terus rumah tangga mah teu atuh lah tuh babari eta mah
ngaranna milik geus dihareupeun teh mah. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Eta kos itu tah. Keur di jero majelis. Iya. Waduh geus tobat, aing geus tobat. Keluar ti lawang majelis. Eueuh deui tatobat. Masyaallah, masyaallah. Nah, awak kurang teh dua, roh hiji, jasad hiji. Nu mantak ke di akhirat roh teh ieu teh nyarekan awak. Goblok cak awak teh aing mah pan bagus diciptakeunna tungtung naman ka neraka jeung aing-aingna. Rokan ka bawa ka neraka. Sial jasa cak roh teh. Ye, atuh cak awak teh sia teh kunaon daek bae lain hayu ka aing teh. Ye, pan aing mah bangsa robani, sia mah bangsana bangsa jismani. Sia mah pan sakifun, berat supliun bangsa anak zulmaniun. Tah